Satu tas beberapa kali robah kawijakan untuk Dinas Pendidikan Jawa Barat medalkan kewajiban bakal masrahkan pilihan kakolot atau wawali siswa. Nah, budakna bakal diajar tatap muka atau pendidikan jarak jauh luyu karena vaksinasi COVID-19 anu ngahontal 68%. Kepala Dinas Pendidikan Jabar andaskeun pihakna tur sakola ukur wajibna taharkeun sarana keur diajar tatap muka tur PJJ. Nalika diwawancara satu tas kegiatan Jabar Go Digital di Gedung Pakuan Kota Bandung, Kepala Dinas Pendidikan Jawa Barat Dedi Sopandi netelakeun dina bulan Juli nu bakal datang luyu kana prak-prakan vaksinasi COVID-19 anu ngahontal 68%. Dinas Pendidikan Jawa Barat jeung pihak sakola nataharkeun prak-prakan pembelajaran tatap muka sarta pendidikan jarak jauh atawa PJJ. Pihakna masrahkeun pilihan ka kolot atawa wali siswa, naha budakna bakal ilubiung dina pembelajaran tatap muka atawa PJJ. Tapi Dedi nandeskeun budak anu gering dipahing aub dina pembelajaran tatap muka. Dedi ge ngijinan pembelajaran tatap muka dilakonan di ruang terbuka hijau. Juli, seiring dengan pelaksanaan vaksin yang sekarang sudah hampir berjalan di 68%, maka bulan Juli yang akan datang di tahun ajaran baru, kebijakannya adalah setelah dilakukan vaksin, kami, Dinas Pendidikan dan sekolah wajib mempersiapkan sarana untuk pembelajaran tatap muka dan PJJ. Jadi dua sarana ini disiapkan. Nanti orang tua atau wali murid akan memberikan pilihan apakah anaknya tatap muka atau PJJ. Sajroning itu kawijakan prak-prakan pembelajaran tatap muka kungsi karandapan 4 kali parobahan. Tapi luyu kana kawijakan ti Kementerian Pendidikan dina bulan Juli nu bakal datang, sakola tatap muka dicendekeun bakal dipaju ngagunakeun sistem blended learning. Boh siswa boh guru dipiharep salawasna tuhu kana protokol kesehatan nalika nyorang pendidikan tatap muka keur nyinglar sumebarna COVID-19. Budi Hartati, Bandung TV.